Atuh, Dal kumaha ya? Naon mah? Hah? Kumaha naon atuh urang? Atuh lain gawe naon ya kuari? Alhamdulillah gawe marang unggal poe malik-malikeun bumi. Oh, pinter amat nya. Pinter urang mah. Urang mah kieu bae lah. Nganggur bae nya. Nganggur. Di rumah geus balik. Alhamdulillah, ari gawe di pabrik anggur mah. Gaji nganggur. Hah? Nganggur. Lan nyebat rumah aja geus lempang deui ka Jakarta aja urang mah. Iki keneh bae lah di lembur. Atuh kunaon ari geus lempang ka Jakarta mah ka ditu. Pegawaian. Loba pegawaian mah. Oh, duitan no. Ai kitu mah teu nyaho. Leles amat jeung can ngopi naon ya. Atuh biasa berang. Lain buuk nama gagah kuari mah. Dong. Pokokna mah buuk nama blecing. Dong aktris we ya. Nyaho teu malik-malikeun bumi. Tuh blecing mah tuh. Nyaho teu malik-malikeun bumi. Henteu, nah teu ngartina. Malik-malikeun taneuh urang mah kebon. Heeh, kitulah. Ari kitu malah jelas kan. Heeh. Ngomong-ngomong mah udut henteu? Teu mawa pugu masalah aing. Aing mah boro-boro udut udut nang teu gableg. Urang lok lele bae celok mau rokok. Ah, mah. Nah muai bajing dong lok sepat siem. Ih, can di kopian meureun rang ya kadeuleunna paroek ya. Geus urang meuli kopi nya. Oh, geura ka ditu. Nu ada dieu nya. Ah. Kayak ka dieu deui. Ah, geus geura ka ditu. Oh nya. Iya, geus geura. Ka mana? Moal. Geus geura sebenarnya. Ah. Oke, urang mau ka dieu deui. Teh, korang nangan kopi cantel mandek ka dieu heula. Dek ih. Teu kuat. Aduh. Fungsi orang eueuh, bener lah. Anjing eh. Jadi kieu panyakit lah. Jika eueuh pangulon teh mah. Dijajal wae. Coba. Geus kebal ieu cantel. Can malakeun golok ka pangulon. Masih pisan teu nahanan golok cantel yo. Ulah gegabah ieu golok yo. Beuh, pokona santap ieu. Deh. Sakeun tawa pangulon. Wih. Ulah dim. Golok sa aing teh wau katanya. Teuing, kayak gantukeun bae. Coba golok sa eta. Percaya gagah eta wa pangulon. Karek bisa nahanan golok cantel. Cantel ge bisa nahanan mah. Nah, geus santep moal nyahoeun eta golok saha. Nyaona golok nu leutik cantel mah. Ieu mah khusus ieu mah golokna. Teuing. Ke cantel nek nangkan si korang ngomong-ngomong hayang ngopi. Geus datang can eta nya. Tadi heula. Teman secan tadinya. Aing kopi mah geus setengah deui deui ge, terah beak. Hei, mana kopina? Mana batu ya? Tas kiih di ditu tuh. Kiih amat jing. Wih, ngaranna ge kiih ngapecar-pecar. Atuh kopina geus beak deui ge. Lah aing. Telat. Kumaha mau kopi sakitu dibalangkeun? Atuh cing lambat cing. Oh, aing mah di tadi hayang ngopi hamoy bae. Ha. Masalah kita urang di imah ngopina. Bagus, ayo. Balik. Ayo.